Bismillahirrahmanirrahim. Ya hadrat Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi al-kiram. Shahadu lillahi lahum al-fatiha. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi Imam Hujjatul Islam Abi Amir Muhammad bin Muhammad Ghazali rahimahullahu ta'ala amin. Khadimu Qadhi Mutalab Talabati Bil Mahdi Bil Mahad As-Salafiyah Haji Ahmad Maki bin Kiai Haji Abdullah Mahmud Ghafarallahu lahu wa li walidayhi wa ja'alahu mubarakan bi tulil umuri amin ya Allah ya Rabbi amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قال الشيخ فقيه الصالح الزاهد عبد الملك ابن عبد الله غفر الله له قال برندس ندعو سها الشيخ الشيخ فقيه أنو فينتر الصالح أنو صالح Az-Zahidu An-Nuzuhud Tina perkara dunia Abdul Maliki nyata Abdul Malik Ibnu Abdillahi Ibnu Abdillah Gofaro Muga ngampura Saha Allah Gusaloh Lahu ka Itu Syekh Amlai Parantas Ngaimla Parantos ngaimla Alayaka kaula Saha sayikhil ajalu Guru kaula Anu lewi Agung Al-imamu zayidu Tegasna imam anu zuhud As-sa'idu anu bagja Al-muwappaku anu di Pafarin taupek Hujjatul Islami nyaeta anu jantan hujjah dina agama Islam. Zainuddini nyaeta anu ngagindingan agama. Sarofu anu jadi kamulyaan al ummati ka umat Kanjeng Nabi. Abu Hamid tegasna Syekh Abu Hamid. Muhammadu benu tegasna Syekh Muhammad Muhammad ibnu Syekh Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammadin ibnu Muhammad Al-Ghazali Syekh Muhammad Ghazali Jilatu Siu Kampung Gozalah Anu bangsa kota Tusi Kodasa mugana bersih Kensaha Allah Gusti Allah Ruhahu Karena ruhna Abu Hamid Waropa'a Sarang muga-muga ngaluhur kensa Allah Gusti Allah fil jannati di sawarga darajatahu kana darajatna Syekh Abu Hamid hada kana ieu alkitaba kitab al-muhtasara anu diringkes jadi ieu kitab minhajul abidin anu dikarangku Imam Hujjatul Islam Abi Hamid
Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al Ghazali itu. Wahwa halna ari ieu muhtasor ringkesken ringkesan kita ringkes kita bin eta anu pang akhirna ya kitab sonapahu anu parantos ngarang Abu Hamid karena ia muhtasor walam yastam lihi jeung hanteu nyuprih jeung hanteu nyuprih madep kana ieu mutasor min huti itu syekh ila kajaba saha khawasu pirang-pirang anu khusus ashabihi dina pirang-pirang sahabatna syekh ieu syekh Abu Hamid anu ngarang kana kitab Minhajut Talibin wahua ari itu kitab muhtasor kitab anu diringkaskan eta alhamdulillah ari sadayana puji eta lillahi kagungan Gusti Allah al-maliki anu anu ngarajaan al-hakimi anu ngahukuman anu ngahukuman al-jawadi anu jembar paparida al-karimi anu mulia al-azizi anu maha gagah al-rohimi anu mikaulas al-ladi anu kholako parantos ngadamal iya aladi aladi itu ditunjukkan nyatana kagusya Allah subhanahu wa ta'ala al insana ka sakabeh jalma fi ahsani dina anupang alusna takwinin dedegan pangadegna jadi jelamatnya diciptakan ku Allah pangalusna dedegan nanti ayeuna jelema panggotena panggoreng patutna bandingkeun weh jeung satu hewan masih keneh meunang manusia walaupun manusia eta teh panggoreng patutna ayeuna urang ulin ka kebon binatang bandingkeun beungeut urang jeung beungeut monyet kasep mana geus mana pasti masih keneh meunang bangsa manusia Wapataro jeung parantos ngadamel Gusti Allah as-samawati kana pirang-pirang langit wal ardo jeung kana pirang-pirang bumi. Jadi Allah Subhanahu wa taala teh nyiptakeun manusia, nyiptakeun bangsa jin jeung Allah Subhanahu wa taala teh nu parantos ngadamel ieu langit jeung bumi. Jadi teu aya anu tiasa nyiptakeun iwati Allah Subhanahu wa taala. Bumi diciptakeun ku Allah, langit diciptakeun ku Allah. Langit ngaluarkeun cai hujan. Bumi ngajadikeun pepelakan. Pepelakan jeung makhluk nu hirup di luhureun bumi eta teh syariatna nyatana ku Allah dipasihan cai hujan nyatana cai hujan ti luhur langit bikudratihi kalawan kakawasan Allah wadabbaro jeung parantos ngurus Gusti Allah al umuro kana pirang-pirang perkara pidaro ini di dunya jeung di akhirat jadi Allah Subhanahu wa taala teh ngurus urang sadayana ngurus makhluk maya di langit jeng di bumi bihikmatihi kalawan hikmah nah Allah subhanahu wa ta'ala hikmah teh pelajaran itu wama jeng hante pati-pati
kholako ngadam lagu si Allah al jinna kana jin ka bangsa jin wal insa jeung kana bangsa manusia illa angin li ibadatihi pikeun ibadah ka Allah subhanahu wa taala. Di ayat keterangan urang tos pada apa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi Allah subhanahu wa taala tisapati-pati nyiptakeun bangsa jin jeung manusia iwati ka ibadah kamantena. Patoriku maka ari jalan ilaihi kana taat ka Allah eta wadihun anu pertela lil qasidina pikeun pirang-pirang anu ngamaksud. Wadalilu jeung ari dalilna alaihi kana wahdaniyat Allah wahdaniyat sahiji Gusti Allah eta laihun anu dohir lina dirina pikeun pirang-pirang anu ningali hatena. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala te aya tapi teu katingal ngan saukur katingal ku kaimanan Allah, kaimanan urang sadayana ne. Sebab panon urang mah terbatas. Allah tiasa katingalna iwati ku iman urang sadayana bahwa Allah te aya. Moal aya urang, moal aya alam dunya lamun Allah teh nyiptakeun alam dunya ieu jeung angin. Sebab urang hirup teh sareatna nyaeta aya angin, angin teh ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna jeung tatapina Allahu ari Gusti, Allah ari Gusti Allah eta yudillu nyasarkeun Allah man kajama yasya'u anu ngersakeun Allah wa yahdi jeung nuduhkeun Allah man kajama yasya'u anu ngersakeun Allah wa huwa halna ari Allah eta a'lamu anu langkung uninga. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala terang mana anu kudu disasarkeun mana anu kudu di taatkeun. Jadi urang sadayana diciptakeun ku Allah ti lauh mahfudzna tos dicatat ku Allah rejeki urang terus maut urang tos dicatat ku Allah di lauh mahfudz. Kumaha tu carana bisa ngarobah eta perkara? Bisa dirobah lamun urang sareatna ikhtiar. Sebab Allah mau ngarobah hiji manusia, mau ngarobah kairupana lamun teu dirobah ku sorangan. Urang teu cicing, rongkoh, hayang menang rejeki tapi teu gawe mau menang. Walaupun rejeki segala rupa termasuk roh urang, nyawa urang sadayana terus dicatat ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi urang sebagai makhluk hirup, makhluk diciptakeun ku Allah keribadah nyatana urang wajib ngalaksanakeun perintah Allah subhanahu wa ta'ala mana nu kudu mana nu ulah. Jadi Allah nu ngarasakeun kana hiji perkara ngarasakeun kana ngarasakeun kana mere hidayah kasahabaya. Jadi urang teu bisa memponis bahwa itu si jama bakal asup ka neraka, bahwa si jama itu bakal asup ka surga. Itu perkara mah prerogatif si Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi jama ulah nganyanyawangan, ulah memponis ka sesuatu perkara boh ka manusia, boh ka alam. Ulah suudon. Bil muhtadina kana ka pirang-pirang jama anu menang pituduh. Jadi ulah nganggap enteng, ulah nganggap remeh ke manusia. Ulah boga anggapan bahwa eta si jama teh ahli neraka. Walaupun eta si jama katinggalina ku mata urang anu loba dosa tara ibadah
Sebab dina ibadah mah teu kudu ditinggalkeun ka manusia. Terus eta si jalma tukang arampok, tukang main, tukang judi, tukang mabok parubasana, tukang mehan. Tapi lamun mangsana datang hidayah ti Allah, jelema moal bisa ngahalangan. Contoh para sahabat Khulafaur Rasyidin seseorang nyatana mualaf, termasuk nyatana pada terang Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu saha ari Sayyidina Umar. Tapi mangsana Allah mere hidayah ka Sayyidina Umar, untuk naik Sayyidina Umar jadi benteng umat Islam, pangpayuna anjeuna ngabela kana agama anu dicanak ku Kanjeng Rasulullah SAW nepi ka urang sadayana ayeuna. Jadi sareng ada jasa Sayyidina Umar. Jadi Sayyidina Umar teh nyatana jadi jawara raja malam, raja kana kadorakan. Wassalatu jeung ari rahmat Allah ta'ala Sayyidina, moga tetap kapamimpin mursalin para rasul, wa ala alihi sareng kakulawargina Kanjeng Nabi al-Abrori anu seueur kahadeana Abrori. Jadi orang disunatkan malahan kadituna wajib melaksanakan sholawat ka Kanjeng Rasulullah SAW sareng ka kulawargina, kulawargina anu seueur kahadeanana. At-tayyibina anu bersih sadayana, at-tahirina anu suci sadayana. Wassalama jeung muga maparin kasalametan Gusti Allah ka kulawarga, ka Kanjeng Rasul sareng ka kulawargina. Wadoma jeung maparin kaagungan Allah ila yaumiddin nepi ka poe kiamah. Jadi Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng kulawargina mah nyatana ahli sawarga. Ahli kalian anu suci sadayana. Termasuk ibu ramana Kanjeng Rasulullah SAW. Ilamu kudu terang anjen kabeh ikhwani tirang-birang dulur kaula, as'ada muga nabagjakin kum ka aranjen sadayana saha Allahu Gusti Allah, wa iyaya jeung kaku kaula, wa iyaya sareng ka kaula bimardotihi kalawan karidoan Allah Subhanahu wa taala. Anna ibadah kana sanyana ari ibadah eta samaratul ilmi buahna el. Urang bisa ibadah karena boga ilmu. Cuma mustahil jelema anu dek ibadah teu boga ilmu, na ari ilmu teh kanyaho. Wa faidatul umri jeung kagunaanna umur, wa tariqul azkiyai jeung jalana pirang-pirang jalma anu takwa. Jadi ibadah teh buahna teh ilmu jeung kagunaanna kana umur. Jadi umur urang sadaya teh bakal berguna lamun dipake ibadah. Umur orang terberguna, termanfaat, boro-boro di akhirat, di dunia oge, jadi sampah masyarakat. Namun, orang teribadah ka Allah Subhanahu wa taala, ibadah teh nyatana ngagawean perintah Allah Subhanahu wa taala, nebihan palarangan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa tariqul azkiyai jeung jalana pirang-pirang jalma nu takwa. Urang tos pada terang jalma takwa teh kudu cicing dina opat huruf, hiji tawado, dua konah, tilu waro, opat yakin. Mun cicing dina opat huruf eta pasti ada si jama digelaran jama takwa. Hiji tawado, tisombong, tiasa aing, itu teta ciri jama anu takwa.
Bukan dua kona'ah, malah cukup layak bersyukur karena nikmat nutas dipastikan ku Allah Subhanahu wa taala kamanehna. Ati luar apik, apik dina paningali, apik apik dina pangdenge, apik dina sagala rupa, lengkah eta si jama takwa nu kaopat eta jama takwa teh yakin, yakin karena kekuasaan Gusti Allah Subhanahu wa taala, yakin bahwa Allah nu ngarizkian ka urang sadayana. Wa qismatul aizzati jeung babagianna pirang-pirang jama nu mulya, wa maqsidu jeung tempat pamaksudan, dawil himmati pirang-pirang anu boga himmah anu luhur, wa syiarul karomi jeung pirang-pirang jama nu mulya, wa hirfatur rijali jeung pagaweanna pirang-pirang lalaki, wa ikhtiyaru jeung pilihan ulil abasyari pirang-pirang anu boga paningali panona jeung hatena. Jadi panon jeung hatena teh jama anu sok ibadah mah waspada bisa ningali. Wahia jeng ari ibadah eta sabilu sa'adati jalana kabagjaan tuh. Jadi ibadah teh jalana kabagjaan, wa min hajul jannati jeng ibadah teh nyatana jalan ka sawarga. Sawarga teh tempat karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Qala nimbalan saha Allahu Gusti Allah taala nu malur Gusti Allah, wa ana jeung ari kaula eta robbukum anu agung, wa ana jeung ari kaula anu agung maksudna kitu, wa ana jeung ari kaula anu agung sabar Allah eta robbakum pangeran aranjeun kabeh, pak buduni maka kudu ibadah aranjeun kabeh ka kaula. Jadi sahur Allah Subhanahu wa taala nyarios nimbalan bahwa wa ana robbukum fa'buduni jeung ari kaula anu agung, pantes Allah Subhanahu wa taala mah nyebatkeun kaagunganna sabab naon, pantes payus anjeunna anu nyiptakeun urang sadayana termasuk langit jeung bumi jeung saeusina jeung ari kaula anu agung eta robbukum pangeran anjin kabeh, pak bodoni maka kudu ibadah aranjin kabeh kakami. Wakola jing wakola sarang nimbalan Gusti Allah taala numahalur Gusti Allah, inna hadza sanyanya na ari ieu nikmat surga eta kana bukti eta surga lakum pikeun aranjin kabeh eta jazaan pambalesan, wa kana jeung bukti sa'yukum ari pagawean anjeun kabeh eta maskuran anu ditarima. Sora Allah pek ye surga keur aranjeun, surga teh pembalasan anjeun waktu di alam dunya karena ibadah ka kaula sora Allah jeung pagawean aranjeun kabeh eta anu ditarima makbul. Salat urang diterima ku Allah, sedekah urang diterima ku Allah, ngaji urang diterima ku Allah. Asana syaratna lillahi taala ulah kana salianti Gusti Allah. Maka diterima ku Allah, maka diasupkeun kana tempat anu raos, anu tempat anu nikmat. Nikmatna teh salawasna. Summa makakari summa tulu inna nador inna nadorna sanyanya na kaula sadaya ningali kaula piha dina eta ibadah, waca amalna jeng mikir-mikir kaula sadayana tarikoha kana jalana ibadah, mimma badiha tina pirang-pirang mimitina ibadah ila maqasidiha nepikana pirang-pirang maksudna ibadah, allati anu hiya ari itu maqasid
maksud eta amani, eta amani pirang-pirang cinta salikiha anu ngambah karena ibadah. Jadi ibadah teh mahabbah ka Allah Subhanahu wa taala. Faida mangka baru teh ya ari eta ibadah. Faida mangka di mana-mana hiya ari ibadah teh eta tariqun jalan eta torikun hiji jalan wa'run anu sulit susah wasabilu jeung jalan sobun anu hese kasiratul akobati anu loba pirang-pirang akobah tanjakanana itu. Jadi dina masalah ibadah mah bari tangan sabab naon ganjaranana sawarga. Lamun babari makan ganjaran kerupuk kusabab ganjaran sawarga ganjaran bedegul makana ngalaksanakeunana loba rintangan karena akobah ya loba tanjakan loba alesan karena ngaji mah loba atuda-atuda dina masalah ibadah mah atuda-atuda ari Allah mereh kanimatan ka urang sadayana teu make atuda dibalik urang mah angka hayang kana nikmat kana rahmat Allah Subhanahu wa taala tapi jalan supaya Allah ridho teh teu dilaksanakeun bohong wadul syadidatul masyaqqati anu banget pirang-pirang karipuhanana. Orang ngaji menurut hawa nafsu makan hoream ripu nyatunu nyacangke perlu ngadengekeun berjam-jam tapi eta perkara teh matak menang ridona Allah matak menang rahmatna Allah Subhanahu wa taala tak seueur jalma geuning mending keneh nyangan duit daripada ngaji pas waktu nang ngaji mending keneh lanjut TV jeung sajaba-sajabana. Ba'idatul masafati anu jauh pirang-pirang lampahna hese ngagerakeun dua suku ngahadiran kana majelis taklim teh berat gitu tapi waktuna urang aya nu leuwih kayang secara nafsu geuning kudu dititah langsung niat ngalengkakeun sukuna keur ngadiran kana pamaksiatan beda jeung kana ibadah ka Allah hadir di majelis taklim teh meni hese ngalengkakeun dua sukuna hese ngalawan hawa nafsuna. Adimatul afati anu gede pirang-pirang panca bahaya na kasiratul awaiki anu loba pirang-pirang rintanganana wal mawani'i jeng tegesta pirang-pirang panghalang kitanya jadi kana ibadah mah kana parenta Allah Subhanahu wa taala hese gitu diwati kerja mah anu iman ka Allah kerjaman ikhlas dengan ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala. Hafifatul mahaliki anu dikubang ku pirang-pirang karuksakan wal maqati jeung pirang-pirang anu megatkeun aziz aziratul adai anu loba pirang-pirang musuhna. Jadi tong aneh ka jamaah anu rajin ibadah bisa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala loba mewa. Tong aneh ka jamaah anu sok ngabejaan kana kaadean loba musuhna. Tinggal we kaayaan-ayaanna nya.
kumaha perilaku ka para ulama, ka para mubalig, ka para habaib. Oba anu ngamusuhanana dengan cara supaya mubalig, mubalig Islam anu ridho anu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala pegat dina masalah najat kana kaadeanana. Wa kutoi jeung pirang-pirang begalna tuh. Siun di begalnya itu begal begal nate di nama salah nyokot barang orang nyokot karena keyakinan orang ya. Maksud kutok ini dia teh soal kan kejadian-kejadian boh tiba bahula na boh ayuna ya. Dari bahala mah jahiliyah teu apa karena keterangan agama hari ayeuna nama lolobana apa karena keterangan agama dina masalah sapeker di masjid oge jadi masalah keur bangsa ayeuna mah bangsa urang mah ngomong manehna ngaku Islam ngomong manehna hayang meunang sawarga ti Allah Subhanahu wa taala ngomongna hayang meunang kariduan ti Allah Subhanahu wa taala manehna teu hadir kana eta majelis talim manehna teu ngiluriung mempulung di masjid tapi manehna neangan cara supaya eta jamaah anu daek dakwah daek ngajak kana kabeneran peureun dina masalah dakwahna tah keur jamaah anu ngahalangan eta perkara kana kadean dola yudilu manehna sasar nyasarkeun batur manehna doraka ngadorakakeun ka batur doraka manehna geng moal bisa ditahan siksa Allah Subhanahu wa taala terus ayeuna ngahana ngalarang atawa dengan cara ngabegal supaya jamaah anu daek ngajak kana kabeneran dicarek ku manehna eta si jamaah teh doraka nage doraka moyan leuhung aya doraka hungkul mah bisa ditobatan gitu paribasana tapi doraka moyan mah sarua jeung musyrik Allah Subhanahu wa taala dihampura musyrik Allah Subhanahu wa taala asal manehna teu apal kana eta perkara da loba-lobana mah maranehna teu apal ngabeneurkeun dina hatena bahwa ceramah batur ngajak kana kalian kana sapaikeun teh eta alus tapi cek hawa nafsuna asa kaganggu tah eta si jama teh leuwih hina tibatan setan setan mangagoda ka urang henteu nepi ka ngirim surat kaleng da setan mah da iblis mah teu bisa nulis tapi manusia leuwih sadis leuwih hina tibatan setan jeung iblis. Iblis yang setan macan pernah nulis karena surat kaleng. So, kayak gana. Orang niangan berita bahwa iblis setan nulis karena kotak amal. Nulis nanti leheun lamun matak ngabangun gitu. Ngeritik nanti. Dagan yang ditinggal itu ngeritiknya ngeritik pika nyeriun. Gitu. Nah nyerikan hati sesama muslim, tapi gening doraka. Gede pemuka zaman boga ilmu dina agama. Jadi leuwih hina tibatan iblis jeung setan. Keur saha keur jama anu geus kaliputan ku hawa nafsu, keur jama anu geus dina hatena ngewa kana agama, ngewa kana ceramah. Azizatul asya'i asya'i anu saeutik pirang-pirang anu saeutik pirang-pirang pengikutna sok ketinggal tuh ribados ngayakeun pangaosan sedangkan daerah ieu teh aya ribuan tapi nu hadir bisa dihitung ku jari jadi karena kehadiran karena ibadah mah TKB penduduk daek ngalaksanakeun ibadah gitu. Kan jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah salila 13 tahun
ngan saukur segelintiran jelema anu daek ngiring ngiring atau nabi daek nampi karena ajaran Rasulullah salila 13 tahun komo orangnya tak wajar loba jelema mung hadir karena talabul ilmi mung hadir karena ibadah kalau subhanahu wa ta'ala wal ajbahi yang tegasna pirang-pirang kuatna wahada jeng eling-eling ketu deui yaji bumisti naon ang takuna yen bukti ibadah li'annaha karena sanyanyana itu ibadah eta tariqul jannati jalan ka surga payasiru maka jadi payasiru maka jadi hari ieu sulitna susana hada jalan ibadah eta tasdikon ngabenerkeun lima kana perkara qolahu anu ngadawuhkeun eta mah saha sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala eling-eling wa inna jannata jeung sanyana ari surga eta khuffat dikuriling surga dipagar bil makarihi kalawan pirang-pirang anu dipikangewa. Sok tanyakeun kana diri urang cek nafsu ngaji alus teu cek nafsu mah rote tanyakeun kana hawa nafsu urang ari ibadah betah teu betah beda deui jeung perkara kana maksiat eta si jama betah alhamdulillah dan asar hanya orang ngantosan dan asar lah alhamdulillahnya dan perantos di sekelipik jadi surga anjar Rasulullah SAW jalan di surga rumah dikuliling kepilang-pilang hupat bilmekari kahoream tanapi makari dia nyatana meripika ngewa ngewa secara nafsu wa innan naro jeng sanyanyana ari jalan pinarakaun upat eta di pager bisyahwati kalawan pirang-pirang kahayang kalawan pirang-pirang sah syahwat sok tinggal kemaksiatan buat jelema ngeresep kena kemaksiatan. Di sekali deui Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh dina hadisna bahwa ala wa inna jannata hufat bil makarihi wa inna naro hufat bis syahwati. Ala eling-eling aranjeun kabeh hamba kaula wa inna jannata jeung sanyanyana ari sawarga eta hupat dikuriling atawa dikubeng bil makarihi kalawan pirang-pirang anu dipikangewa wa inna naro jeung sanyanyana ari neraka eta hupat dipagar dikuriling bisyahwati kalawan pirang-pirang kahayang atawa syahwat bab syahwat jeung akal beda nya akal mah nudukeun kana pagawean sae syahwat mah kahayang nudukeun kana pagawean anu awon wa qala jeung dawuh saha sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala eling-eling aranjeun kabeh wa innal jannata jeung sanyana ari amal ka surga eta haznun susah payah kana nafsu kana awak-awakan
birubwatin aja dina tempat anu luhur. Susah payahnya hayang cicing dina tempat anu luhur teh. Ala eling-eling wa inna naro jeung sanyana ari amal ka neraka eta sahlun gampang bisahwatin aya dina tempat anu hina, aya tempat anu hipu. Bisahwatin aya dina tempat anu hipu. Jadi sarukan jarul sallallahu alaihi wasallam kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanat ka umatna sebagai hanya termasuk orang bahwa jalan sawarga mah susah payah itu susah payah karena tempat anu luhur padahal eta surga teh bakal dicicingkeun keur jalma anu ngalaksanakeun ibadah ka Allah keur jalma anu ngalaksanakeun dina jalan pisawargaeun nyatana ditempatkeun ku Allah di tempat anu luhur. Tapi sabalikna jalma anu atawa anu resep ngalaksanakan hawa nafsu maksudnya mengukut kana nafsu kana syahwat eta si jalma bakal dicicingkeun dina neraka dina bebendu Allah Subhanahu wa taala. Summa tuluy ma'adzalika maka kari sarta itu anu ditutur kulihi tegasna sakabehna dalik. Fa innal abda maka sanyanyana ari si abdi urang sadayana eta doi pun anu lemah. Lemah urang teu aya daya jeung upaya angin ku Allah Subhanahu wa taala. Teu aya nu gagah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sadayana bakal lemah. Walaupun di alam dunia manehna bisa ngapung, bisa ngalengit paribasananya. Tapi kagagahan eta teh lain gagah ti manehna, tapi kagagahan datang ti Allah Subhanahu wa taala. Wa zamanu jeung ari zaman eta dohbun. Susah beki dieu teh zaman beki susah. Karasa bareng ku urang sadayana. Beda zaman baheula, bah zaman baheula mah boga duit. 5 perak berguna bisa meuli sagala rupa. Komoh boga duit 1000, 1000 ayeuna, 1000 baheula jeung 1000 ayeuna jauhnya kagunaanana. Jadi zaman teh beki dia beki ripuh. Sabab tos diterangkeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zaman baheula beda jeung zaman ayeuna. Maka keur urang umatna kudu nguatan kaimanan ka Allah Subhanahu wa taala. Kudu rajin hadir dina majlis taklim supaya naon supaya ulah kabawa ku jaman walaupun urang teh kudu bisa ngigelan di jamannya. Jadi kudu bisa ngigelan ngan ngigelan dirinya teh nyatana ulah kabawa ku jaman edan jaman ayeuna teh geus jaman edan nu bener jadi salah nu salah jadi bener. Wa amru dini jeung ari perkara agama eta mutarojiun anu balik kana ngurangan. Jadi agama Islam teh ciga maju padahal runtuh. Loba jaman nu maraca Quran tapi dina maca Quranna teh lain meunang ganjaran tapi meunang bebendu ti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran naon tah daek ngaji Quran tapi teu daek ngaji tajwid, daek ibadah sholat tapi teu daek hadir dina majlis taklim. Sababna naon sholat moal ditarima lamun teu nyaho hukum sholat, teu nyaho tata cara sholat, teu nyaho jampe-jampe sholat ayana dina majlis taklim. Daek nama tapi teu make ilmu al ilmu nurun wajalu dalam agama Islam teh ciga maju beki dia teh beda zamannya zaman baheula jeung zaman ayeuna.
Sok karasa ku urang meureun jaman ayeuna kumaha dibandingkeun jeung jaman baheula. Jadi jaman teh alus nu baheula daripada jaman ayeuna. Datos diterangkeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina keterangan ieu. Wa farogu jeung ari kasalsean. Eta qalilun anu saeutik. Alasan teu bisa ngaji naon? Pipuh tos digawe tunung tos nyiar duit nyiar dunya tak alasan naon pipuh lain teu hayang ngaji lain teu hayang ibadah ka Allah ngan beurangna neangan duit salah sah sia teh da Allah nita ibadah lain nita neangan duit baik ibadah ka kami cek Allah keun dunya mah ku kami diurusna. Tapi seikir si jama anu kurang keimanan ka Allah mah sieun hirupna teh. Sieun teu dahar, sieun teu boga duit. Kajen ningakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Wasyuglu jeung ari kasibukan eta kasirun anu loba beda sok tinggal jaman ayeuna. Lewis sibuk zaman ayeuna tibatan zaman baheula. Alasana naon? Hapunten teu bisa hadir kana majelis taklim karena abi ayeuna teh masih kene di warung. Ngajaga warung. Ngajaga dunya sieun. Aya jama anu ngarampok tuh di dunya kene oge geus pipuh. Komo di akhirat. Ayeuna urang dipasihan kasasihan ku Allah waktu 24 jam. Saur agama 8 jam dipake usaha, 8 jam dipake ibadah, 8 jam dipake istirahat piraku tersebeuhnya. Eta mah alasan hungkul. Eta alasan datangna tina syahwat. Saur Kanjeng Rasul SAW tina rakalmah dikuriling ku alasan. Wal umru jeung ari umur eta qasirun anu pondok wargi sadayana iwatu iman. Tos dicaritakeun bahwa teu aya manusia anu langgeng hirup di alam dunya. Ana urang gering lolobana ka dokter. Dokter oge maraon. Can aya disebutkeun dokter teu maraon. Anu nyageurkeun ka urang sareat ku obat-obatan ka rumah sakit mararawot geuning. Mode Fir'aun baheula jaman jaman baheula nya raja nu dolim. Itu. Anger maut. Sabab teu aya umur anu langgeng. Umur mah dibatesan ku Allah Subhanahu wa taala. Kullu nafsin dhaiqatul maut. Sakabeh awak-awakan pasti bakal maut. Termasuk ka urang sadayana. Jadi kudu siap-siap. Urang sadayana pasti bakal manggihan kana mau daya jama anu langgeng hirup di alam dunya. Da alam dunya mah mansa ukur ngumbara pasti lamun urang ngumbara ka hiji tempat bakal balik ka tempat urang. Orang oge hirup di alam dunya pasti bakal balik. Nah, balik ke mana? Darul akhirah. Akhirah. Ke akhirat. Wa fil amali jeung dina amalna naon taksirun lalawara. Pagawean urang itu nya. Jadi di mana-mana urang ibadah ka Allah teh asa kapaksa. Lain karena kewajiban orang sebagai hamba. Lolobana maka paksa. Sedangkan ibadatnya ulah asa kapaksa. Ibadatnya kudu ikhlas. Ikhlasnya bersih. Karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam bi muradi. InsyaAllah. Sanes waktos. Orang bahas dayinya. Ya kitab. Minhajul Abidin. Anu dikarangku Imam Hujjatil Islam Abi Hamid atau Nabi Abu Hamid
Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Lepas natina agama, lepas natina kabupaten Simkuring, anu rumas jami doib, terangkan agama. Wallahu alam bimuradi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.